Bismillahirrahmanirrahim. Tanbihun, ieu sebuah pangeling-eling keur urang, pepeling supaya urang selalu ingat. Nabbaha yunabbihu tanbihan. Sulasi mazid, warna awal bab kedua. Sami sarang parroha yuparrihu tafrihan. Nabbaha yunabbihu tanbihan. Pepeling keur urang sadayana mata koddama perkara anu parantos dipayun, nyeta anu parantos dibahas kurang, buktos namana kudrot, irodat, ilmu, hayat, sama, basor, sarang, kalam, eta namina sadayana sifatul ma'ani. Jadi jumlahna sifat ma'ani aya 7. Hiji kudrot, 2 irodat, 3 ilmu, 4 hayat, 5 sama, genap, basor, 7 kalam. Tah sadayana etati yusama sifat al-ma'ani, sadayana nu 7 etadinamian sifat ma'ani. Nyaeta min idopatil am lil khos, na idopatkeun am kana khos, atanapi min idopatil am lil khos atanapi idopat lil baya niyah. Wa ma ba'daha sabadana sifatul ma'ani aya sifat kaunuhu. Kaunuhu naon? Kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu samian, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakaliman. Sabadana sifat ma'ani aya kaunuhu, nyaeta jumlahna aya 7 tu sama sifat ma'nawiyah nu eta namina sifatul ma'nawiyah. Jadi sifat ma'nawiyah ge sabarihiji? Aya 7. Sifat ma'ani aya 7. Sifat ma'nawiyah ge aya 7. Nisbatun nganisbatkeun lil ma'ani. Anu mana sifat ayeuna ma'nawiyah dinisbatkeuna kana sifat ma'ani. Sabab li annaha karna saestuna ma'nawiyah talazumha. Ma'nawiyah teh talazumna tina sifat ma'ani dina fil qadimi, dina anu qadim. Wa tansyau anna fi hadis tuluy bijil tina anu tina sifat ayeuna ma'ani teh nyata fil hadisi dina anu anyar. Sakumaha nu geus diheula nya? Allah kawasa ma'ani, Allah anu kawasa mana ma'nawiyah. Hada zada maturidiyah, bahkan Imam Al-Maturidi nya nambihan pi sifatil ma'ani dina sifat ma'ani kana sifatan saminatan, sifat anu nomor kada 8. Anu mana Imam Maturidi, golongan Maturidiyah termasuk Imam Al-Maturidi nambihan kana sifat anu nomor ka 8 dinamianna teh nyaeta sifat at-takwin, sifat takwin. Naon ari sifat takwin? Wa ya sifatun maujudatun, sifat anu aya. Kabakiati sifatil ma'ani sapertoskeun sesesana sifat ma'ani we sifat takwin teh. Nu saenggakeun lau kusyifaan al-hijab la ra'ainaha. Lamun seandainya orang tiasa dibuka hijab ku Allah, tegasna soca orang dibuka hijab ku Allah, mata batin orang dibuka hijab ku Allah, mangka tangtu orang cina bakal ningali karena sifat takwina Gusti Allah. La ro'ainaha, tangtu orang bakal ningali karena sifat takwina Allah. Kama taro sifat al-ma'ani, sakumaha anjen geus ningali karena sifat naon ma'ani. Lamun dibuka ayeuna hijab ku Allah, urang pikeun ningali sifat ma'ani, maka ku Allah bakal ditinggalikeun sifat ma'ani jeung sifat takwin. Sifat takwin bakal ditinggalikeun ku Allah lamun urang dibuka hijab ku Allah. Sakumaha geus diterangkeun ti payun, sifat ma'ani lamun dibuka hijab ku Allah, maka urang tiasa ningal kana sifat ma'ani. Ngan wa taradohum al-asyairah, ngan saur Imam al-asyari mah teu aya cenah bi annama faedatut takwin. Naon sih faedahna sifat takwin? Badal kudrot cukup sabada ayana kudrot oge. Tu kudu aya sifat naon? Takwin. Bahkan ku tanjiji kodim sifat kudrot oge menurut pendapat Imam asyari mah cukup tekada aya sifat takwin.
kancan tadi jeung Imam Maturidi kedah aya sifat naon takwin bahkan ditambahan ke Imam Maturidi mah termasuk sifat anu nomor ka 8 nyaeta sifat takwin. Dah cek Imam Maturidi lamun urang dibuka hijab ku Allah urang bakal biasa ninggal karena sifat takwin. Tapi cek Imam Asy'ari mah naon faedahna si sifat takwin? Sabab cukup cenah ku sifat naon oge, kudrot oge bahkan ku tanci jin sifat kudrot itu cukup ayana sifat naon. Teu kudu aya sifat takwin. Dijawab deui ku Imam naon? Maturidiyah. Itunya li anal Maturidiyah yaquluna cek Imam Maturidah Maturidiyah yaquluna nyarios innallaha yujadu Allah ngayakeun wa yu'adamu Allah leuweukeun bitakwin tah fungsina ayeuna-ayeuna sifat takwin teh pikeun Allah ngayakeun sareng ngeuweukeun ngayakeuna Allah ngeuweukeuna Allah eta teh bitakwin ku sifat naon takwin. Pajabu bi anal kudrota dijawab ku Imam Maturidiyah saestuna kudrote nyawiskeun kana anu mungkin lil wujud. Kan kudrote pikeun sasaranana teh pikeun anu mungkinul wujud. Tegasna tasiru jadi qabilan wujud sabadana ayeuna teu aya. Ayeuna aya teh sabadan teu naon? Teu aya. Wa takwin bada dalika tah takwin sabadana eta. Jadi kan hiji makhluk ayana hiji makhluk sabada naon teu aya atanapi eueuna makhluk sabada aya bisa kan yujadu wa yuadamu ngayakeun sabada jeung bisa ngayakeun berarti tadina tina eueuh jadi naon aya ngeueuhkeun tadina tina aya jadi naon eueuh ta eta sifat kudrot tuluy pas ayana atanapi pas eueuhna sabada diayakeun jeung sabada dikumaha dieueuhkeun tah takwin teh cek menurut pendapat Imam Maturidi. Yujadu bil pilih prak midama teh ta eta teh naonna takwina. Mata kaya istilah kun fayakun. Kartosna kun fayakun. Min gurisin min wa min ajri kaunihim. Zadu hadis sepatah kulantaran kitu cek Imam Maturidi mah ditambahan nomor sifat nomor kadalapan nyaetana ayana sifat naon? Sifat takwin. Qul inna sifat apa qadima sifat apa qadima kal khalqi sapertoskeun Allah ayeuna nyiptakeun ngahirupkeun ngamaotkeun ngarizkian eta lapan teh asmaul takwin ngaran pikeun takwin ayana Allah ngadamel ngahirupkeun ngarizkian ngamaotak ngamaotan kitu kan eta teh lapan-lapan asmaul takwin lapan-lapan ngaran pikeun takwin win sifat takwin alladzi wa sifatun maujudatun anu mana sifat takwin teh sifat anu maujudat menurut pendapat Imam Maturidiyah wa takwin qadima qadimun takwin qadim berarti teu aya naonna mimitina mangka bukti patakunu sifatul afal qadim maka sifat afal ge jadi naon qadim menurut pendapat Imam Al-Maturidiyah. Wa inggal asyairah ari menurut pendapat Imam Asy'ari mah sifatul apal teh hadis. Ari cek tadi mah cek Imam Maturidiyah mah sifatul apal teh qadim. Ari cek Imam Asy'ariyah mah sifatul apal teh kumaha? Hadis liana asmaun sabab cenah eta teh ngaran li ta'aluqiha pikeun ta'aluqna ayeuna li ta'aluqil qudrat. Fal iya li ta'aluqil qudrat. Ismun li ta'aluqil qudrat seperti kan ihya bil muhya bahwa Allah teh al-muhyi anu ngahirupkeun razak Allah teh ar-razak nya aing ngaran pikeun bil marzuk aya anu di rizkianana khulqu Allah teh anu ngadamel ismun bil makhluk itu kan amat ismun bil maut Allah teh kan misalna Allah teh al-muhyi Allah teh anu ngahirupkeun Allah anu ngariz kian Allah anu ngada mau Allah anu ngamaotkeun matak dingaranan al muhyi Allah anu ngahirupkeun ar-razzaq Allah anu ngariz kian al-khaliq Allah anu ngada mau gitu kan al-mumit
Allah anu ngamaot keun. Kartos teu. Jadi sebenarnya nama antara pendapat Imam Asy'ari sareng Imam Al-Maturidi eta teh pendapatna nama akur. Sebenarnya nama maksud jeung tujuan nama akur ngan pedah panyebutan unggul. Hartos teu? Beda panyebutan unggul tujuan nama kumaha? Akur ngan beda panyebutan unggul. Gitu. Jadi dua nana oge benar. Da dina bidang ilmu tauhid urang kudu berpedoman ka Imam Maturidi jeung Imam Asy'ari. Lamun dina bidang fikih ka hiji Imam Maliki, Imam Abu Hanifah, Imam Syafi'i, sareng Imam Ahmad bin Hambal. Eta dina bidang fikih. Lamun dina bidang tasawuf ka Imam Junaidi sareng ka Imam Al-Junaidi. Kartos teu? Dua nana oge benar mata pendapat Imam saha? Imam Maturidi sareng pendapat Imam Imam Asy'ari. Ari Imam Asy'ari saha? Imam Asy'ari teh gaduh rama saha ramana Imam Asy'ari? Ramana Imam Asy'ari nyaeta Al-Jaba'i, Syekh Al-Jaba'i. Anu mana Syekh Al-Jaba'i teh nikah ka ibuna Imam Asy'ari. Jadi Syekh Al-Jaba'i teh bapa terekna Imam Asy'ari. Asalna Imam Asy'ari ngaos karamana nyaeta Syekh Al-Jaba'i. Anu mana Syekh Al-Jaba'i dugikakeun ayeuna mah jadi gegeden Mu'tazilah. Tujuanna naon atuh Imam Asy'ari ngaos ka Syekh Al-Jaba'i? Tujuanna awalna nama ngaos ngan hayang apal sam tebi ka mana ayeuna kalemahan atanapi kasasaran Syekh Al-Jaba'i. Hartos teu? Jadi berguru Imam naon teh? Asy'ari teh ka ramaterena Syekh Al-Jaba'i. Awalna nama ngan pas aya kesesatan. Nah, pas aya kesesatan Syekh Al-Jaba'i tidinya Imam Asy'ari muka jubahna ceuk eta saha teh Imam Asy'ari kuring jauh ngajauhan ti Syekh Al-Jaba'i sapertoskeun dibukana ieu jubah bari dialungkeun. Naon sababna Imam Asy'ari make kitu padahal eta teh ramatirina bahkan kantos ngaos? Tujuan Imam Asy'ari ngaos ka Syekh Al-Jaba'i supaya bari hayang apa sejauh mana kesesatan Syekh Al-Jaba'i sabab dina waktu harita Syekh Al-Jaba'i ge pendapatna aya anu melenceng aya anu kaluar tina Ahlussunnah wal Jamaah. Dina masalah mana? Dina masalah maslahat. Jadi cek Syekh Al-Jaba'i cek Mu'tazilah makan wajib ngadamel maslahat. Tapi menurut pendapat Ahlussunnah wal Jamaah mah Allah teu wajib ngadamel naon? Maslahat. Sabab bikin Allah mah teu aya anu naon? Teu aya anu wajib. Sadayana ge bagi Allah mah mungkinul wujud. Lamun bikin Allah aya anu wajib, otomatis berarti lamun Allah teu ngalakukeun kawajiban teh doraka. Sementara anu nyiksa jeung nu ngaganjar itu adalah Gusti Allah. Matak pikeun Allah mah teu aya teu wajib ngadamel naon? Maslahat. Sadayana ge pikeun Allah mah mungkinul wujud. Allah ngaganjar ka jalma mukmin ngasupkeun ka jalma mukmin ka surga ku padona Allah wa yusibna fa bi badil fadli. Allah nyiksa ayeuna ka jalma kafir ngasupkeun ka neraka disiksa wa yuadi fa bi madil adli. Itu adalah keadilan saha? Gusti Allah. Tapi cek Syekh Al-Jaba'i Allah wajib ngadamel naon? Maslahat. Tah tidinya Imam Asy'ari langsung keluar tina pendapat Syekh Al-Jaba'i bari muka jubahna bari dialungkeun. Kuring ngajauhan ke Syekh Al-Jaba'i bahkan jauhna sapertoskeun dibukana ieu jubah bari dialungkeun ku anjeunna. Ditaro Syekh Al-Jaba'i teh kitunya. Wahai guru, saur anjeun bahwa Allah wajib ngadamel maslahat.
ayeuna contoh kieu kumaha lamun teamah aya hiji bapak-bapak kolot tuluy manehna rajin ibadah taat maslahat teu ceuk si ajaba ya maslahat kolot taat tuluy maot mawa iman Islam maslahat ayeuna kumaha jalma ayeuna budak leutik keneh jalma ayeuna leutik keneh kaluaran ti jama kafir budak leutik keneh geus maot masalah teu masalah sabab lamun geus gede mah kataklip kudu ibadah ke jadi cicing dina kakafiran geus balik bakal dina siksa dina neraka ayeuna cenah aya nomor katilu kumaha ayeuna jalma kolot maksiat tuluy eta kolot maksiat teh maot teu mawa iman jeung Islam eta masalah teu nya henteu tah cek si Imam As'ari kuring ngajauhan ti anjeun. Oh berarti lamun kitu mah Allah teu wajib ngadamel naon? Maslahat. Geuning buktina loba jelema kolot gitu kan? Hirup leuwih kakeun kolot tapi maotna teu mawa iman atanapi manehanana dina keur menghadapi kahirupanana manehanana posisinana teh bari kaayaan maksiat. Cih eta maslahat teu. Teu kan? Hartos teu? Ayeuna orok maot. Oh, maslahat. Sabab bilamun gede bisi kapir. Ayeuna jama kolot hirup ibadah loba. Tuluy maot. Maslahat teu? Maslahat loba ibadahna. Ayeuna jadi pertanyaan kumaha aya jelema kolot? Maksiat tukang bobol, tukang tarok, tukang rojokan liang irung misalnya. Maksiat kemikakeun kolot. Maslahat teu? Tidinya isi ajaib itu bisa ngejawab karena pertanyaan saha Imam As'ari bahkan cek Imam As'ari kumaha eta budak letik aya istilah budak letik naon cerik kan meureun madarat geura eta budak tuluy eta budak sok aya istilah raheut labu diguling dijungkel diteuleum kaurugan gitu kan katinihan katincah katsepak katajom. So aya kan budak nu kitu dibikakeun sap maot na eta budak teh maslahat teu? Teu maslahat berarti kareta budak. Nah Allah teu karunyaeun ka budak. Tah tidinya si ajaba itu bisa ngajawab kana pertanyaan Imam As'ari. Anu akhirna kumaha? Anu akhirna cek si ajaba kuring ngajauhan kana pendapatna si ajaba cek Imam As'ari. Sabab cek Mu'tazilah mah Allah wajib ngadamel maslahat. Tapi menurut pendapat ahli sunnah wal jamaah Allah teu wajib ngadamel maslahat. Sabab pikeun Allah mah sadayana ge yujadu wa yu'adamu mumkinun. Ngayakeun jeung ngeuweukeun sakabeh makhluk eta teh mungkin pikeun Gusti Allah. Ya sadayana ge teu aya nu wajib pikeun sahama. Pikeun Allah mah mungkin pikeun Allah mah sakersani anjeuna. Sakudrat iradah anjeuna sakersani anjeuna teu kupedah dipaksa aya jelema ngadoa ka Allah unggal poe Allah teh karunyaeun sieu teh ngadoa wae karunya paksa naon kapaksa ieu mah mere ngahijabah henteu ku teu kupedah kapaksa Allah misalna keuleut ka jama kafir geus we siksa henteu ku kersana saha Allah nyiksa jeung ngaganjar mikanya mika benduna Allah ka setiap makhluk lain ku pedah ladang kapaksa tapi ku kakersana Gusti Allah sabab pikeun Allah teu wajib ngadamel maslahat itu kan teu aya pikeun Allah mah kabeh oge makhluk mungkinul wujud hartos teu mata kurang ngalakukeun ibadah atas ta'abud we parentah kartos teh dengan harapan urang oge aya mudah-mudahan urang kenging rahmat ridho magfirah Gusti Allah. Da keur Allah mah gampang nya. Ngahirupkeun jalma, ngarizkian jalma, ngamaotkeun jalma gampang pikeun Allah mah teu hese, teu susah, teu sulit. Pikeun Allah sadayana ge gampang pikeun Allah. Kantun urang anu menyikapi na cing bener-bener menyikapi. Kantun urang syukuran kana sagala rupi anu dipaparin ke nikmat ku Gusti Allah kasaha. Ka urang.
Rek syukuran naon deui urang nikmat anu mana anu kurang kudu disyukuran. Teu aya deui iwati sadaya ge nikmat di Allah anu kudu pisan kurang disyukuran. Eueuh nikmat anu teu kudu disyukuran, kabeh ge nikmat di Allah anu kudu disyukuran. Supaya Allah netapkeun kitunya kaimanan, kaislaman jeung nganugrahkeun ka urang jadi jamaah anu beunang kabagiaan. Kunaon ayeuna Korun, tuluy Haman, Sadad, kan tadina jamaah-jamaah soleh. Itu kan bahkan pengikut saha Nabi. Tapi kulantaran ayeuna tina akibat teu bersyukur, justru nu aya naon kupur takabur, akhirna ku Allah dikumaha? Dilaknat. Tapi kan Allah mah mumkinul wujud. Nya sadayana ge teu wajib ngadamel mas lah pikeun Allah. Atak lamun dibere nikmat ku Allah buru-buru bersyukur. Nya jiga anu kamari aki-aki nya imahna reyot datang jalma nu beunghar hayang meuli kana imahna saha eta si aki jalma nu sagala aya tapi hayang nu batur nu ngan saukur imahna leutik bari reyot. Pas didatangan ka imahna eta aki-aki, aki-aki teu leupas ngucapkeun aya nu ketrokan alhamdulillah, aya nu assalamualaikum alhamdulillah. Pas dongkap ka bumina alhamdulillah, calik alhamdulillah. Jadi si aki eta teh teu leupas ngucapkeun alhamdulillah. Ditaroskeun ku eta nu beunghar nu nganyang teh aki, kunaon aki maca alhamdulillah wae. Tadi kuring ngetrokan panton ka kuping teh alhamdulillah. Pas ngucapkeun assalamualaikum di tabada ngucapkeun salam di walar ku aki ngucapkeun alhamdulillah. Pas calik lebat ka bumi ngucapkeun alhamdulillah. Kunaon aki ngucapkeun alhamdulillah wae? Ceuk eta aki-aki kuring bersyukur ka Allah. Alhamdulillah ku Allah kuring biasa nguping ketrokan panto kuring anjeun ngetrok panto ka kuping kuring. Alhamdulillah bisa dibere keneh nikmat cepil. Cepil. Awas soca awas cepil jelas gitu kan. Tuluy ayeuna alhamdulillah tiasa nguping assalamualaikum. Alhamdulillah tiasa anjeun ka dieu. Alhamdulillah anjeun ayeuna tiasa pendak sareng abdi. Tuluy ngucapkeun alhamdulillah. Tidinya nu beunghar balik ka imahna. Ternyata urang teu bersyukur ka Allah. Urang mah sagala aya buru di si aki ngan saukur imahna reyot tapi teu ngucapkeun teu eureun ngucapkeun alhamdulillah. Akhirna kumaha ceuk pamajikanna, Kang, geus we atuh imah nu pangalusna bikeun ka si aki. Urang meureun meunang ganjaran si aki tukang ibadah ka Allah, dikir ka Allah, urang meunang ganjaran ti si aki pada urang fasilitas eta si aki. Jik Kang ayeuna mah ka imah si aki deui, bali ka imah si aki deui, pas ka imah si aki deui ki resa teu cicing milih imah yang nu mana abi seur imah, milih ayeuna hayang nu kumaha bentukna. Per hari nabiaya ku abdi di tanggung waler. Ceuk eta si aki kumaha walerna? Boro-boro ayeuna imah nu gede, nu alus, biaya nu gede, nu alus, nu nikmat, nu raos, ieu oge abdi imah reyot, saayana hirup can bisa syukuran ka Gusti Allah. Du yakin tu batur manya. Bakat ku hayang naon? Syukur. Tah, ayana karunia ti Allah, ayana fadol ti Allah. Bipadlillah hada min fadli robbi. Gitu kan. Iya teh karunia ti Allah. Aashkuru apkur. Gitu kan. Nah urang eta jelema anu syukuran atau wakum kupur. Hartos teh. Jadi lamun urang ngagunakeun ayeuna anggota badan urang karunia ti Allah, dibere leungeun urang lima ramona. Dalamun ramona urang dua kan repot. Tilu we rada repotnya. Opat ge repot, tapi lima bisa nyomot urang. Gitu kan? Benar teu? Iya, anggota badan urang karunia kan ti Allah. Timimiti sausap rambut jeung ketombena ceuk bari basa nama. Sadampal sampean jeung kengkeungan jeung roromehunana di tengah saya. Aya naon nu di tengah teh? Nya eta. Gitu kan? Iya teh anugerah ti Allah. Urang teh diberekan nikmatan anugerah ti Allah apalah takilun hatemah likir.
gitu. Mun dibahasakeun mah cek Allah dina Al-Qur'an teh kan apalah takil anugerah ti kami geus dibikeun ku kami ka araja. Nah teu malikil. Teu daek mempertahankeun anugerah ti Allah. Gitu kan? Urang mah kadang hayang jauh tina anugerah Allah teh. Bener teu? Geus buku dibere kanikmatan panon, ceuli, lisan, panangan sampean kalah dipake maksiat, eta berarti menyia-nyiakan anugerah ti Gusti Allah. Kasebutna jama dolim. Kumaha nu dolim? Nu dolim mah kopeah disimpen dina sampean. Sendal sapatu disusuhun, eta dolim. Sok sanajan kopeah harga paling mahal 50.000 100.000 tetap kudu kumaha? Disuhun. Bahkan sok sanajan kopeah harga 5.000 atau 10.000 tetap aringaran kopeah mah di kumaha? Disuhun. Aira sok sanajan sendal Indian sendal 500.000, 700.000, 400.000 bahkan aya sendal 1.000.000 bahkan aya sepatu emas tetap disimpen di mana? Di handap dina sampean. Itu adil. Jadi orang ulah kabur tina karunia Gusti. Kembali kana yujadu wa yu'adamu. Allah teh ngayakeun jeung ngeuweukeun. Ibunya, tulik ditambahan ku Imam Maturidi nyaeta sifat takwin. Ya, tapi cek Imam Asy'ari mah teu kudu aya sifat naon? Takwin cukup ku sifat qudrat. Bahkan cek Imam Asy'ari mah teu aya sifat mana? Wiyah da sifat qudrat geus jelas. Bahkan ku tanjiji sifat qudrat geus jelas. Tapi cek Imam Maturidi diperjelas, kudu aya sifat mana? Wiyah. Sabab ma antara ma'ani jeung makna wiyah itu talazum. Bahkan cek Imam Maturidi nambahan karena sifat takwin. Itu kangen saukur panyebutan unggul sadayana ge sami maksud jeung naonana mah? Jeung tujuanana mah? Tah urang ayeuna ku Allah geus dikersakeun di anugerahkeun diayakeun jadi jelema anu Islam, cicing dina agama Islam, bahkan urang turunan Islam, bahkan urang ditempatkeun dina tempat anu mana eta tempat dipikeun ngagali ilmu-ilmu Allah nyata pasantren, makarikari urang hayang jauh dina karunia jeung padona Allah, ci kira-kira urang kasebutkeun jama anu berakal atawa anu gelo? Nu gelo. Lamun urang ayeuna hayang jauh tina rahmat Gusti, batur mah hayang deket belaan kumaha. Urang ayeuna geus deket tina rahmat Allah, istilahna nate ku Allah ditempatkeun dina tempat anu mulia. Mangkari-kari urang embung. Teu betah, hoream. Dibereni masa kitu sampurna tapi teu digunakeun. Itu kan mikil atuh mikil. Itu kan. Kartos teu? Matak pantesnya. Allah Ar-Razzaq, Allah Al-Muhyi, Allah Al-Mumit. Gitu kan? Eta kudu jadi aya dina hate. Allah teh deukeut ka urang, jeung urang min hablil warid, daripada urat beuheung. Aya jalma ayeuna nu mere ka urang, misalna ti mana? Ti Arab. Mere ka urang teh imah, mere mobil. Itunya merek motor, merek ayeuna emas, merek berlian, misalnya merek parawan, merek janda ka urang teh. Urang teh sagala dibere ka hayang urang teh. Tah aya teh ketika urang sagala dibere ku nu jauh, tapi nu jauhna can pernah panggih jeung urang. Aya teh urang hayang istilah ayeuna boga perasaan hayang panggih jeung nu merena. Aya teh pasti kudu aya. Ieu teh jalma teh jauh mere ka urang transfer. Transfer di sana ustad ieu samili 1M, di sana 2M, 3M, miliar lieur kayak itu nanti misalnya nya. Tuluy wae jalma teh bager ka urang, bari jauh manehanna teh. Cih, dina hate urang aya teh perasaan loba nu mere ka urang kitu hayang pangih jeung anu mere eta. Aya teh? Aya. Pasti aya. Bahkan hayang pangih kumaha wae carana. Iya, mah Allah. Ka urang mere akal, mere iman, mere rizki, mere hirup, mere maut, mere kesehatan, mere kanikmatan, nikmat dahar, nikmat sare, nikmat minum, nikmat ulin, nikmat cicing, nikmat gerak, nikmat ngecep, nikmat nguping, nikmat nyarios, nikmat usik, nikmat cingogo, nikmat calik, nikmat nangtung, nikmat naon deh? Nundutan. Nikmat teh eta kabeh. Cing urang aya pemikiran hayang panggih teh jeung merena. Iya.
Belum. Hayang tuh. Lamun aya istilah pikiran mumpangge eta bodoh jelema. Teboga ka kenyos, teboga ka era eta jelema. Kudu pedih eta jelema, kudu pencit eta jelema. Naona akhlak gorengna nafsuna nu dipencit jeung dibedil teh. Aya teh nu kitu mumpangge. Mun aya bedil. Hartos teh. Coba ayeuna urang berpikir. Allah geus nganugrahkeun ka urang, tapi kunaon urang teu daek nyucruk deket ka Allah. Ci atuh aya nama tambihan duha, tahajud, witir, awabin, salat hajat, salat witir, salat tahajud, salat taubat, salat tasbih. Hartos teu? Tingkatkeun. Salawat, maca dikir, maca tasbih, maca tahlil, maca tahmid, maca Quran, maca hawqalah. Tingkatkeun. Supaya urang bisa deket, bisa panggi, bisa pena jeung nu mere saha Allah. Akhirna urang bisa ma'rifat. Hartos teu? Ma'rifat anugerah di Allah. Ngan ma'rifat eta urang wajib ngusahakeunna. Da tingkat wali mah KBG bisa diusahakeun saha wae jalmana bisa ngusahakeun tingkat kawalian. Nya. Wali maksudnya dia wali atfal, wali kutub, wali majdub, wali majnun, wali mahbub. Itu tingkatan kawalian. Aya di wali abdal. Kartos teu? Mataf kawalian ngeureuyeuh ku urang jauhan maksiat. Ulah loba maksiat. Tingkatkeun taat supaya urang bisa panggi jeung nu mere ka urang. Urang kasebut teu boga kaera, ya. Teu boga kaerana kumaha? Urang dipasilitasi kitu nya. Hayang itu ieu ku urang ku Allah di kumaha dicumponan. Mangkari-kari urang ka Allahna teu deukeut, bahkan jauh urang ka Allah, bahkan teu ngalakukeun parentah Allah, bahkan ngalaksanakeun larangan Allah. Mikir atau mikir nah teh era maneh. Gitu kan? Tong boroning ku Allah ku makhluk ya urang geus kudu era kan aya jelema bageur ka urang mere sagala kapasitas ka urang mangkari-kari urang ayeuna nongengan ka eta jelema ci kira-kira anu mere bakal neungeul mah ka urang keuheuleun moal. Jadi taberat sebenarnya namanya ya. Jadi teangan ridona Allah ku jalan urang loba bersyukur, ku jalan urang seueur tafakur, seueur tadakur. Engke bakal meunang ayeuna anu sir anu rahasia sarahasia tina tadakur tina tafakur ke bakal menang sir tadakur ku hate tafakur ku akal sir ruh. Jadi haliah ruh teh tadakur tafakur jeung sir, maka bakal timbul tajali tahali jeung taho taholi. Sok deketkeun diri ka Allah ku jalan kumaha wae keur di mana wae tempat posisi mana wae urang diajar ti ayeuna salit-saliteun ngadeukeutkeun diri urang ka Gusti Allah nyata ku ngalaksanakeun la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibahu faid ahbabtu kuntu sam'u ladi yasma'u bihi wa basaru hadi yubsiru bihi wa yadaulati yabdiu subiha wa rizlahu lati yamsi biha wal insani la utiyanahu wala insta'adani la uidannahu. Jadi jalan taqarrub ka Allah teh ngadeukeutkeun diri ka Allah teh ku jeung ngalaksanakeun pasunatan. Geus deket ka Allah tuluy ku Allah dipikat cinta, tuluy manehna cinta ka Allah, maka leungeunna bakal leungeun Allah, sampeana sampean Allah, sagala anggota badan oge paningalina panguping-na jadi paningali jeung panguping Gusti Allah. Maksudna kumaha? Diriksa, dijaga ku Allah, leungeunna moal dianggo maksiat sabab diriksa dijaga ku Gusti Allah. Socana moal dianggo maksiat sabab dijaga diriksa ku Gusti Allah. Cepilna moal dianggo maksiat sabab dijaga diriksa ku Gusti Allah. Sampeana moal dianggo maksiat sabab dijaga diriksa ku Gusti Allah. Seluruh anggota badanna diriksa dijaga ku Gusti Allah. Lamun jalma geus deket ka Allah mesti pikat cinta ka Allah jeung geus mikat cinta ka Allah. Nu sahinggakeun wala insani lautianahu. Lamun teh mah menta eta jalma anu geus deket ka Allah mesti cintai ku Allah jeung geus cinta ka Allah, ku Allah bakal dibere. Wala insani lautianahu. Lamun menta perlindungan ku Allah langsung bakal lindungan lindungan lagi.
dijaga anak-anak ge. Mata man adani walian pakon adan tubil harbi. Jalma anu nganyenyeri nu ngamilaraan ka kakasih Allah mah saolah-olah eta jalma teh nganyenyeri milaraan ngajak perang jeung Gusti Allah. Hartos teh pak urang kudu cinta kana ieu. Urang keur ngaji ka musonib unggal poe hadorohan. Tulis ku urang ayeuna nami-nami musonib kitab anu sok diaji ku urang atawa kitab anu can diaji ku urang ge sabadana ditulis nami-namina tuli hadorohan tawasulan ku urang supaya urang beunang mun syafaat jaga di yaumal qiyamah. Kan aya syafaat teh cenah baheula anu pernah ngaji kitab jeung kuring, anu pernah ayeuna maca kitab kuring, hayu urang babarengan ka surga. Kitunya tak cing seueurkeun urang taqarrub, cing seueurkeun urang tafakur, cing seueurkeun urang takdakur, engke bakal menangkeun sir nyaeta rahasia. Anu mana rahasia eta nyaeta kamalipatan ti Gusti Allah. Wallahu a'lam. Bima alam tanah.